Ya, ketuhanan ya full dinasasi Roma ibiwara sana sholat rungkul berjamaah tapi onge saumge berjamaah sealam dunia takbiran berjamaah sealam dunia zakat fitrah berjamaah sealam dunia subhanallah layak naik kebersamaan sedunia sehingga ngajantengkeun para malaikat di langit lungsur ngajantengkeun langit anu tujuh tingkat dibuka pintuna sadayana ku Allah ngajantengkeun pintu gerbang surga anu dalapan sadayana dibuka ku Allah oge ngajantengkeun neraka anu tujuh pintu gerbang terkunci oge ngajantengkeun bangsa setan kabur bangsa setan diringkus bangsa setan ngerasa geuleuh sieun kaduruk kunaon ku kebersamaan dina pikir kebersamaan dina istighfar dina maruhih deui ka Allah taala kebersamaan dina salat kebersamaan dina saum dina takbir dina zakat dina ngaos Quran di mana-mana ngaos shalawat oge warna-warni kalimah taibah oge dina ngawangun akhlak anu mulia anu hubunganana antara hamba sareng pangeranana oge antara hamba sareng papada hamba Allah bahkan sareng papada makhluk Allah kungadama kasaean ngawangun silaturahim ngawangun ukhuwah persaudaraan baik anu saagama maupun antar umat beragama anu ieu teh mah tak sieuneun setan ieu teh mah tak kabur setan sabab ku ayana ieu amalan bakal kia kesatuan persatuan ku ayana ieu amalan bakal tetap sae hubungan sareng Allah ku ayana ieu amalan bakal bersih dina sagala rupi dosa wa'ayana ia amalan bakal naik darajat wa'ayana ia amalan bakal diijabah segala doa subhanallah wa'ayana ia amalan bakal tersadarkan bahwa diri urang teh geuning seueur lepat bahwa diri urang teh geuning seueur dosa bahwa diri urang teh geuning bahwa diri urang teh akhirna sadayana pada menyadari kekurangan akhirna teu aya waktu kanggo ngorek kana kekurangan nu sanes. Tah ieu nu dimaksud ku Allah la'allakum tattaqun. Pangga diperintahkeun saum Allah ngadawuh la'allakum tattaqun supaya aranjeun jadi hamba-hamba anu takwa ka Kami. Nu takwa ka Allah nyaeta nu takwa teh anu sae hubunganana sareng Allah oge sae hubunganana sareng papada makhluk Allah. Jadi antawis makna takwa. Hubungan sareng Allah taala tidak menyalahi aturan Allah. Hubungan sareng papada ge tidak menyalahi aturan anu diwangun antara manusia sareng manusia, antara makhluk sareng makhluk Allah taala. Alhamdulillah urang syukur ka Allah. Bawi dawuhan Allah di mana dugi kana maghrib malaman takbir kedah takbir di mana sampurna saum walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum kadituna wala'allakum tashkurun supaya urang syukur ka Allah taala sabab urang tos digemleng ku Allah. Sehingga urang marulih deui ka Allah. Nembai bahasa doa na oge minal aidin wal faizin anu maknana minal aidin moga urang sadayana wa Allah digolongkeun kana golongan nu marulih deui ka Allah marulih deui kana leres marulih deui kana jalan Allah kan marulih deui kana kesucian marulih deui kana kesempurnaan kana keterpujian ya karena segala kasayaan, ieu makna minal aidin
maruih deui kana sabung getah ya ukhuwah sareng silaturahim silih pigadeuneun silih pikanya. Nah lajeng wal faizin oge muga urang ku Allah digolongkeun kana golongan faizin. Faizin teh naon? Fauzan azima nyaeta anu bararagja bagja rumah bagja urang sadayana ku Allah dipaparinan iman Islam di dunia ku Allah dipaparinan pituduh ku Allah dipaparinan pitulung karena berbagai hal anu dipikirin doa ku Allah berbagai hal keterpujian kasaya kebenaran kan segala kasaya tohir batin oke di dunia urang bagja ku aya memang pirang-pirang nikmat di Allah Ta'ala urang didamel ku Allah bangsa jalma anu mana bangsa jalma ku Allah langkung diluhurkeun tibatan makhluk-makhluk Allah lain urang kedah bagja urang kedah syukur urang didamel deui ya ku Allah Ta'ala bahwa urang teh janten umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umat Rasulullah agungna jadi kabagjaan urang sadayana oge warna-warni nikmat nu dihujatkeun ku Allah karena jasmani urang sareng ruhani urang termasuk kabagjaan di dunia nyaeta urang gaduh batur hirup bojo caroge teu kan sadereng pala putra putu ibu rama teu kan anu saroleh ieu teh kebagjaan anu pohara anu disebut faizin faizin teh ieu antawisna alhamdulillah termasuk atuh sahibul bait dina ieu saat urang ngiring bingah bahwa mantenanana ku Allah Ta'ala dipaparinan deui putu kapalai macana putra ya moga-moga we sing dikumpul ku Allah Ta'ala untuk iki sarepa ya untuk iki sarepa teka pukul ke Kangjeng Nabi Zakaria keningan istrina kau sepuh Kangjeng Nabi Zakaria kau sepuh kukur kau sepuh dipasihan di putra aja padahal kau sepuh bisa karwana teh ya Allah makawasa ayana di pamparan putu alhamdulillah. Itu tak anugerah disebut faizin. Ya pasti ada betul. Itu urang ngadua sareng berusaha kumaha putra putu urang sing saleh supaya kabagjaanana sampurna. Kabagjaan sampurna teh dicirian waktu hirup di dunia teh nyaeta saleh. Tah di mana pupus nu saleh ku Allah Ta'ala bakal digolongkeun kana golongan nu bararagja. Di alam kuburna teh jadi taman surga. Lajeng gugah di kubur, aduh diriumkeun di handapeun bendera Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng dihisapna diparyosna ringan. Lajeng ditimbang amalna seueur kana amal kasayanana. Lajeng deui dibagi buku catatan amalna katampina ku pasangan anu paling ya lajeng tatkala kalangkung siratul mustaqim estuni secepat kilat tos dugi kana pintu gerbang surga dugi kalebetna ka surga dugi ka ngariungna di surga sareng para nabi para rasul terutama sareng nabi urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aku sareng para wali para ulama para syuhada para solihin sareng umumna muslimin muslimat mukminin mukminat ngariung sareng kula warga urang tepang deui ngahiji deui sareng keluarga urang sareng bojo sareng caroge ya ari mukminin mukminat mah ya nu maot nanyanak iman rumah tangga teh teras ke ka surga teu putus teras ka surga bakal ngahiji deui
walaupun cenah benten amal.